Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Anu dipihormat kersana Bapak Kepala Desa Mekar Mulia Sajunjang Karawatna. Anu dipihormat aparatur pemerintahan Desa Langsep anu kusing kuring dipihormat sahibul maqasid kersana Bapak Casmat sakula warga anu kusing kuring dipihormat niwah sahibul maqasid Bapak Ecom sakula wargi oge para tatanggi hadirin wal hadirat kum sadayana bae kusing kuring diwiji-wiji sadayana kusim kuring kalintang pisan dipihormatna. Mudah-mudahan urang sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur yu urang sanggakeun ka Allah Rabbul Ghafur. Alhamdulillah kudrat miwah uradat mantenna urang tiasa sami hadir bermuajah di patempatan. Mudah-mudahan dijantankeun wasilah kanggo kaenggeung hampura Allah Subhanahu wa taala. Salawat miwah salam pamugi sapopoosna jungsur dilimpah curahkeun ka baginda alam panutan urang sadaya Habibuna wa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kulawargina ka para sahabatna, para tabi'in tabi'an tetuk dugi ka urang sadaya salakum umatna. Mudah-mudahan jaga di akhir urang sadaya ngingkeun syafa'atul utsma. Amin ya rabbal alamin. Para sepuh sadaya anu kusimkuring dipihormat. Leres pisan tadi enjing kinten-kinten tabu setengah tujuh simkuring miwah parurah miwah Pak Umi katunjuk laku kanggo ngajayap panganten pameget di Desa Langsep. Alhamdulillah sadongkap maka ditu simkuring dihormat didama-dama malah dituangkeun. Jazakumullahu khairan katsiran, jazakumullahu ahsanal jaza. Mudah-mudahan kasayan sepuh di ditu sing dicatet kalian dibalas ku ganjaran kasanan berlipat ganda ti Allah Subhanahu wa taala. Ku bagerna sepuh di ditu sim kuring sabadana ngedalkeun tedalisana ieu panganten anu nami tatang langsung bae dipasrahkeun ka sim kuring sarombongan. Lupi maksud aya sanes kanggo dicandak kadieu nya eta kanggo dilaksanakeun ijab kabul pertikahan. Alhamdulillah dina denget ayeuna hadirna panganten pameget anu nami Tatang Agus Setia ye janten ciri wanci tanda nyata rehing singkuring sarombongan parantos beres parantos angsal damel. Taku hal sakitu dina denget ayeuna kalayan ku aosan bismillahirrahmanirrahim mangga nyanggakeun cep Tatang diluhur sausap rambut dihandap saibas dampal oge nyanggakeun pada melan simkuring manawi negasi hapunten anu saageung-ageungna tangtosna dina anggone ngalaksanakeun tugas aya hal anu kirang sapagados nuhunkeun dihapunten anu saageung-ageungna. Hatur nuhun kana kapercantananana manawi engke oge aya penyerahan secara langsung kanggo ngawakilan ti sepuhna ti Desa Langsep. Sim kuring anu ngadugikeunana nedah sihapunten anu saageung-ageungna hatur nuhun kana perhatosanana. Kalayan dipungkas billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.